Anaking jimat awaking. Hidep kudu reueus hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amarah hidep nu ngabalukarkeun kaduhung teu manggih tungtung. Jalanan hirup ku handap asur ka papada manusa. Jaga, jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidep. Panon dina tetempoanana, ceuli dina dedengeanana, letah tina ucapkeunana, leungeun tina cacabakeunana, suku tina lampaheunana. Jaga riksa lengkah paripolah.